Ora urang sanu mayarna tuh. Aya teh intinya mah si Edi we tangan. Punten Baji. Mangga. Cing meser kopi Baji lah. Kopi seberiji. Ah, dua we. Dua, ya. Ya artosna Baji. Ya. Mohon mangga Baji. Mangga. Mang. Ayeuna aya gawe teh. Beda naon nih Baji kitu? Rek mi warang eta tah, nutuhan eta nikeun sebalak kitu nih. Oh iya tangka ieu. Heeh. Bang nutuhankeun we meh rapi. Nyai tadi mah dek ke kebon nyai eta mah nya bade we ku abi ya, abi bade nyala kelab. Sekalian we ayeuna da dibayar meh eta. Abi bade nyala kelab bedogna atuh sekalian. Ya. Duitna. Aduh, nuhun Bu Haji nya ya. Mangga. Pas langsung di kontanan Bu Haji mah duh. Heeh. Duh, lumayan we ya keur teh baroga duit teh nu mere duit gocap. Pi, ka mana Pi? Eta rek ka warung. Lah geus moal ka mana urang digawe atuh lah. Gawe naon itu? Eta Bu Haji teh nutuhan itu tanggal malati. Bener eta ditara duaan mana? Oh, duaan jeung maneh? Kade si maneh unggul. Moal ditana duaan. Geus mere duitnya. Oh nya acan si teh tuh. Wah, enak ka mana tuh? Oh, urang nyokot bedog. Oh, ayo atuh. Lain ke mana marah gaji atuh? Oh, ayo. Nambah tuh. Tapi malah tiruhur tapi rakajiannya. Oh. Dan tidak tihanapna orang. Oh. Bu Haji. Ya lagi gaweannya ininya. Sok atuh. Gawean meter beresnya. Yo, oh. Ya. Sok pe mana-mana taruh urang unggul pe. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Itu kabeh di. Oh, itu kabeh bae katingali. Oh, sekarang bikin ieu rencananya. Oh, sok. Saya mah tak beresnya sedikit deui. Oh. Ieu rencana mah teu balakeun. Aing mantau gue sekalian dah dibayar ngeus. Oh, bos beres tuh. Dagoan dilebak ah. Kemana Bu Haji? Nah, ya walau di tadi ditemuan deh. Dagoan di dia. Tuh cai-cai Bu Haji teh bukan Haji Korun, tapi kau teh cai-cai acan. Kemana si goblok teh menawa mal cenah? Oh, wah goblok teh kemana nya? Bu Haji awan nolol-nolol itu tadi. Seseuheun ngabubrug loba musim hujan teh lah. Naon pi? Siang ngejedog di dinya. Oh, saya ngadakuan Bu Haji di tempat tadi. Ngadakuan di dieu rek naon? Oh, itu geus beres. Nah ada nita si Edi. Jadi ditanya urang. Para balik gue tuh si Edi. Tapi emang geus nita si Edi ah. Wah, tuh kumaha tuh mana bayaran anak tuh? Mas kasih Edi dibayar. Goblok si Edi. Mana ini si Edi nak? Dia mah ka tukang ya ka ditu bicara runta. Kasih Edi we da geus mayar 50.000. Rai urang sanu mayarna tuh. Aya teh intinya mah si Edi we tangan. Goblok si Edi rasakeun sak ku aing di.